Nami-nami daerah upami diterjemahkeun ka basa Arab. Urang kawitan ti daerah asal abdi, nyaeta Kabupaten Cianjur. Nami Cianjur eta kabentuk tina dua kecap, ci atanapi cai anu basa Arabna maun atanapi al-ma'u, sareng kecap anjur anu kanggo hartosna eta aya sababaraha pendapat. Mung salah sawiosna nyebatkeun anjur di dieu teh nyaeta ngalir kalawan tarik atanapi deras, anu basa Arabna nyaeta mutadaffiqun. Janten nami Cianjur upami diterjemahkeun ka basa Arab maun mutadaffiqun atanapi al-maul mutadaffiqu. Di Kabupaten Cianjur oge aya daerah anu namina Cidaun. Ci atanapi cai sakumaha tos disebat tadi bahasa Arabna maun atanapi al-ma'u. Daun bahasa Arabna waraqun. Upami dihijikeun janten maul waraqi. Janten Cidaun bahasa Arabna maul waraqi. Di Cianjur oge aya daerah atanapi kecamatan Cijati. Ci sakumaha tos disebat maun atanapi al-ma'u. Jati bahasa Arabna sajun. Janten upami dihijikeun Cijati maus saji.